Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, dulur-dulur balad Kang Rendi di mana wae ayana. Wilujeng wayah kieu, tur mugia sehat sapapaosna. Dina danget ieu, Kang Rendi seja maoskeun carita dina judul Pangeusi Guha. Yasana Ohara tina lapak NSBS alias Nyario Sunda ngamumule bahasa Sunda. Wilujeng ngadangukeun. Raja nempatkeun intel di mana-mana. Jangawaskeun bisi aya rahayat anu nyembah ka Allah. Aya oge anu nyieun patekongan teh tina tarigu. Terus diopen jadi roti wujud patekong, terus disembah. Mun lapar gawat bae pangeran teh di dalahar. Kacina teuingnya euy. Tilemburna ka gunung teh ngaliwatan sababaraha lembur jeung desa. Atuh tangtuna leumpang oge capek pisan. Demi mertahankeun kayakinan maranehna rela capek, rela sangsara demi mertahankeun tauhid ka Allah. Urang tunda heula tujuh nonoman jeung anjingna nu keur nikeureuh muruk ka gunung. Ayeuna urang sampeur Raja Lalim anu boga kayakinan, nyembah dewa-dewa jeung berhala patekong anu kasebut Raja Desianus. Sanggeus nepi kana waktu nu geus ditangtukeun atanapi jatuh tempo ceuk nu maca téh maning, Desianus asup ka rohangan sidang bari nungguan para noman anu dibere opsi jeung nangtukeun nasibna. Tapi tepi kawan ciburit nu ditungguan teh teu daek jol. Atuh Desianus amek terus merentahkeun tentarana nyusulan nonoman soleh téh. Tapi tentara balik deui bari teu mawa sasaha. Dan nonoman-nonoman teh geus teu aya di imahna. Atuh Desianus mikin ambek. Raja Desianus bere parentah ka kabeh pasukan kamanan. Pikeun newak tujuh nonoman anu kabur. Di mana wae ayana pae hirup kudu kabawa. Demi Raja Desianus aya dina mangsa sanggeus Nabi Isa alaihi salam diutus jadi rasul. Raja Desianus kaasup raja nu teu resepkan ajaran Nabi Isa. Manehna nganut ajaran politeisme, nyembah dewa-dewa jeung patekong. Nepi ka raja-raja saenggeus Desianus turun oge sarua marengan jalma-jalma nu teu daek nyembah ka dewa jeung patekong. Rahayat nu tetep pengkuh dina ajaran Nabi Isa alaihi salam diasupkeun kana arena gladiator, dijadikeun sarapan singa-singa lapar, dilalajoan ku rahayat Roma anu turut ka raja nu lalim. Sabenerna mah lain tujuh pamuda wungkul anu tetep dina kayakinan teh. Tapi loba sakur nu kapanggih tuluy dipaehan, aya kalana diparabkeun ka singa. Di antara nu tetep dina kayakinan teh nya permaisuri Raja Desianus pisan salah sahijina. Atuh puguh wae kacida napsuna mirangeuh anu jadi pamajikan teu nurut kana kapercayaanana. Bang rupa-rupa ancaman dilakukeun raja, nembikeun kasiksaan, timimiti anu enteng nepi kana berat. Tapi lamun kayakinan geus matri dina ati, geus ngonci dina diri, moal aya nu bisa ngarobah masing sahabai oge. Akhirna Raja Desianus mutuskeun hukuman nu panganggeusan ka permaisuri. Diduruk hareupeun rakyat jeung hareupeun anakna Helen. Demi Helen akhirna ralencepan nuturkeun kayakinan indungna, nyembah ka Allah kalayan kayakinan anu pancem. Saenggeus hukuman duruk hirup-hirup dilakukeun, Raja Desianus marintahkeun intel-intelna ngarah leuwih segut dina neangan nonoman anu kabur téa. Kakocapkeun nu kalabur geus nepi ka tempat anu dituju. Terus tanggah kana gawir batu. Di luhur aya guha anu nyumput. Salah saurang tinonoman kungsi kadinya nyumput di eta guha.
Terus tujuh nonoman teh naraik katut anjingna. Akhirna tujuh pemuda bisa bebas ibadah ke Allah kalayan laluasa. Eueuh nu ngaganggu. Lantaran capek sanggeus lalampahan jauh, nonoman antun tujuh teh sarare tibra naker. Lantaran di luar garandeng, si galoba jalma nu rariweuh salah saurang hudang. Terus ngahudangkeun batur-baturna. Lantaran lapar, salah saurang tina tujuh indit kaluar rek meuli dahareun. Sakalian meuli kopi jang ngaheuneutan badan. Pan mun geus kopi masuk ngadadak kaluar inspirasi beulein. Barang jual kaluar, eta nonoman teh ngarasa hemeng, bin kaget bin rewas. Sababna di luar teh geus beda. Jadi kota. Padahal tadi nama waktu daratan masih keni leuweung geledegan. Matak maranehna nyumput oge. Terus leumpang. Beuh tambah hemang wae. Sabab ayeuna mah jalan urut leumpang teh jadi jalan raya. Tadi nama pan jalan setapak. Anjong ka warung manehna meuli roti, cai jeung kopi. Terus ngasokeun duitna. Tukang warung teu daekeun dibayar ku duit eta. Sabab duitna geus teu payu. Si pamuda keukeuh da duitna eta, duit masih payu keneh ceuk manehna mah. Akhirna nu boga warung laporan ka polisi nu deukeut. Terus si nonoman ditewak, dibawa ka kantor polisi, terus diinterogasi. Si nonoman bebeja yen manehna teh kakaburan darek dipaehan ku raja, pedah iman ka Allah. Polisi hemeung. Daraja mah teu kitu. Si nonoman ngabejakeun yen Raja Desianus ngancam rek maehan mun teu nurut nyembah ka dewa jeung patungna. Polisi ngabejakeun yen raja nu ayeuna mah lain Desianus. Desianus mah geus pae 308 taun ka tukang. Si nonoman rewas, atuh sarete 300 taun. Laju nama nonoman dibebaskeun. Terus balik bebeja ka baturna, kajadian anu tadi ka alaman. Atuh batur-baturna ruas kacida. Tapi bari barungah, da maranehna geus dipimpin ku raja anu soleh. Sanggeus ngabebaskeun nonoman, polisi laporan ka raja. Raja ngarasa ruas jeung takjub. Dina waktu nu teu lila, kajadian tadi geus sumebar ka mana-mana. Raja jeung pangawal ngajugjug ka guha rek ngabuktikeun laporan polisi. Atuh rakyat oge pada ngajugjug ka palebah guha, da hayang rapal kapana. Kocapkeun di jar guha, nu tujuhan ka dalapan anjing ku Allah dituduhkeun. Terus sarare dina kaayaan sarare. Allah nyabut nyawa nu tujuhan katut anjingna. Raja merintahkan pengawalna nepungan pemuda nu di jerguha. Tapi barang breh, eta pengawal ke jerguha nu tujuhan teh geus maraot kabeh. Bari masih hadet keneh. Atuh gawat si pengawal teh bebeja ka raja. Terus raja naik ka guha da puguh guhana luhur kepanan. Tujuh nonoman katut anjing teh dingaranan Ashabul Kahfi. Atanapi pangeusi guha, atanapi nu caricing di guha. Kitu kira-kira pihartieunana. Lila nasararena 308 taun. Demi ngaran-ngaranna Maxalena, Martinus, Castunus, Byronus, Danimus, Yatbunus, Tamlika jeung anjing nu ngaranna Kitmir. Kabeh dijamuin asup surga. Malah aya kamandang anjing oge cenah asup ka surga. Wallahu alam bisyawab. Gitu cenah barudak. Ceuk si Aki nutup dongengna. Sabenerna mah si Aki teh can anggeus ngadongengna. Ngan ngadadak poho waktu. Da ujug-ujug aya Nyi Iteung nyuguhan. Eda sebae eta Aki-Aki.
Atuh, pemirsa, lantaran si aki-aki teu nuluykeun dongengna, nya atuh dalang oge rek milu eureun meureunan. Sakitu panginten. Cang. 28 Juli 2021.